Cek cek jiwa lupa. Alhamdulillah Persib menang Oh, benar. Udah jong-jong kemarin ningali permainan mah 4-1. Ya, tapi sosalajan kitunya tetap jagoan saya kudu ngagoler ini teh si Kang Febri lah. Febri Mulyadi. Febri Haryadi lah. Nomor 13 eta. Karena ya budak di TikTok rame apa pemain Persib aneh ji euy cenah saha Febri Mulyadi. Febri Haryadi ieu mah pemain Persib mah daya deui nya kan cedera seberapa bulan cenah mah bisa main oge lumayan. Gitu lah. Udah mah bawa ka lembur kaki anak deh urut gitu. Udah murun beda tuh. Da lain eueuh tukang ngurut di Persib coy aya gara anu ieu mangga komen anu terang tukang ngurut di Persib. Tapi manawi gaduh link kana pieu tempat nu recommended itu kanggo ngurut yang kanggo menerkeun ngurutna Febri Haryadi. Oh, Febri Haryadi. Supados langkung engal gitu tiasa makalangan deui ngabela Persib. Itu Persib lah pokoknya mah mudah-mudahan ininya 4-1 kamari tiasa jantan pangbeberah kayak eta kado jantan semangat kanggo anjeunna. Mohon. Sing engal damang Kang Febri. Mohon sing tongkat terasa. Tah kitu. Mohon Kang Wowo ieu teh dibuka heula atuh mau nyococan dibuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun paluargi sadayana wilujeng tepang deui sareng padaringan channel Simkuring Abah Wowo di sarangan kuring dengan Simkuring Mang Uden Parupuyan. Mang Uden. Alhamdulillah saya Mang Wowo naonnya ulah atuh bagian saya itu. Itu ti ngawitan ngadamal konten yang males teh teh dengan can werat gitu. Kan saya bagiana. Oh gitu. Bagian nyen materi, bagian ngopi gitu kan. Insyaallah Gusti. Gitu. Jadi tadi Febri Haryadi teh cedera. Cedera. Pilamiun teh. Saurna mah estimasi sabaraha sasi kedah riret. Udah teh. Enggak kulantaran orang iya teh ka Kang Febri anu nuju istirahat urang ngabahas soal iya soal sampean itu obahna sampean itu obahna suku obahna suku istilah-istilah dina bahasa Sunda suku mah ya kene suku itu bahasa Indonesia tong kamalayon namun kamalayon mah cokor suku ya mah suku teh suku ieu suku lain-lain ieu eta mah tah ina urang ngebahas ieu lah istilah-istilah Sunda anu ngawakilan jang robahna suku kan seueur kan aya istilahna ya udah urang ge sadedenta sok ngalak migawe hal-hal anu bakal masih disebut gaduh sampean. Kade abdi mah ya teh universalnya kanu ieu na garis badagna mah kanu gaduh keneh ieu lah istilahna mah teu niat. Aya istilah-istilah dina bahasa Sunda anu patula-patalina jeung robahna suku. Misalkan lempang. Lempang mah pasti apanya kita pagawean sapopoe urang lempang. Kalau bahasa Kamalayon itu kan berjalan gitu ya. Lempang lompat eta kan eta obahna suku kan. Kalau lompat berlari. Lari. Ai lempang mah pan ngobahkeun suku kenca katuhu sakali sewang jang pindah tempat. Pindah tempat.
Jadi kanan kiri kan teu bisa kanan teu bisa. Henteu. Sanes leumpang kita mah ya. Iya. Kadang-kadang dina ieu geugeun dina PBB nya berbaris. Ieu teh kenca heula katuh heula. Kenca heula atuh kenca heula teu katuh tinggalin gitu kan. Henteu lah. Aya gitu. Henteu. Nah, iya mah lempangnya apanya? Nah, leumpang. Pindah tempat make ngobahkeun suku kenca katuh sakali sewang. Sekali sewang ya. Tapi henteu gancang. Beda lamun jeung gancang mah istilahnya dirobah jadi lompat. Aya nu setengah lompat, aya nu lompat. Aya nu ngaberetek. Ngaberetek kan geus tarik. Ngablesat beda deui eta mah. Bilih lamun dikenakeun kana istilah obahna suku. Salajengna aya kecap najong. Najong mah ngeunakeun suku kana hiji hal, kana hiji benda lah istilahna ngarah eta benda teh pindah ngajauhan. Kalau bahasa Kamalayonnya mah tuh menendang. Oh iya, menajong. Menendang gitu ya. Najong Jadi ngeunakeun suku kana hiji hal ngarah hiji hal eta ngajauhan. Eta najong. Tapi pinten deui pami di anggoan namina teh awalan. Pi di tajong. Berarti teh mah teu kahaja lah. Dia gaduh wargi di Bojong Kacor. Tadi teu kahaja kacor gitu. Bojong Kacor. Teu kahaja kacor. Najong. Benten deui eta teh di Najong teh aya gaduh raka gitu. Raka pateterean namina teh nalapung. Beda nama ya Najong mah kan lebih kana lempeng ka ditu nya. Pami nalapung mah Najong teh kaluhur. Ngarah kaluhur si hal nu tadi teh. Lamun dina mengbal mah nalapung mah kiper. Ya, kalau kodok bong jadi kan kaluhur. Nalapung kan kaluhur. Gitu. Pami Najong mah biasa lah Najong gitu. Ya datar lah gitu. Aya deui nyepak mah biasana lebih ku ieu ku kerupuk. Nyepak mah ku bagian suku anu jero. Dia. Nyepak. Oh, berarti namina sepak bola teh Nah, tino eta. Oh. Manawi eta mah. Manawi sareng Manawa tukang awi di bawah. Gitu, nyepak. Oh, sepak mah ku ieu lah nya. Nya. Ku daerah ieu. Aya oge noker. Noker mah mindahkeun teh ku ieu ku belah dia gitu nya. Tadi mah bagian jero ya bagian luar. Tonggong. Bagian luar suku gitu. Ku ieu. Nah kita tadi gitu. Tadi toker. Biasana jang mindahkeun barang anu ngahalangan sok ditoker. Nah, gitu. Ditoker. Ditoker aya deui nengkas atanapi ngarengkas. Dina sepak bola tah Febri Haryadi itu kan kulantaran di cederana teh kulantaran ditengkas ku pemain lawan gitu. Ditengkas. Lain ku Papa Victornya ditengkas. Sanes. Victor Igbonepo lainnya. Kulawana nya. Kulawan. Di-tackle meureun ka Malayu. Ya. Di-tackle bahasa ini bahasa kulona. Bahasa kulon. Ya, bahasa kulona. Tadi tengkas tetenya. Ditengkas antara pi direngkas. Aya deui nincak. Kecap nincak. Aya hiji hal gitu. Nincak mah hiji hal dikenakeun ku dampal suku berarti dampalna. Ya, di tinggang gitu tapi ku dampal suku di tinggang nanti gitu. Tinggang ku sirah lain gitu. Da deui. Nah, sama di Dagor beda ieu mah. Nejeh. Nah, nejeh mah biasana nincak tapi ku dampa sukunya. Ku dampa suku anu di ieu teh gede. Anu ditincakna teh gitu. Ngarah pindah tapi contohna
di TJ bade kalau di beli bade gitu kalau di TJ ayeuna kene sudah pamiarsa terang abdi tiasa neje. Jadi neje mah neje mah anu di nincak ngarah pindah gitu. Tapi ku dampal suku. Dampal sukuna sadayana tawa. Sadayana da badag wan, kieu. badag da kitu neje. Biasana mah rada kagigir upami neje mah gitu. Rada kagigir eta robahna ieu. Eta dina robahna suku geus sabaraha hiji coba tadi. Lempang, najong, nalapung, nengkas, ngarengkas, nincak, nalipak. Nah, nalipak oge ku dampal oge. Nalipak teh non? Nalipaknya. Teu nalipak maneh. Tah. Eta oge sarua ngarobahkeun ieu teh ku dampal suku. Tapi mirip-mirip iya alamun ejeh mah kagigir nalipak mah biasana nya ka tengah oge kayak gitu. Sudah gitu. Terus ngajejek. Wah, ngajejek mah biasana tadi mah kan nincak mah. Nejeh kan tadi mah nya. Nejeh mah kadang kagigir tak upami ngajejek mah biasana dihana posisinya di luhur ngajejek. Nincak tapi dengan kekuatan lebih berarti. Hari nincak ngarah. kan kieu. Hari ngajejek mah biasanya kak gitu ya. Kusukunya suku panang ya kusuk juga jeung haceleng tadi itu lah ngajejek kata ya ngan si aing ngajejek mah digentakeun kan tek ya kayak gitu tapi ya kusuku kudu contoh kan mawa sahanya saha jejekeunana gitu maksudnya ngaclog ngacelog mah pindah tempat pindah tempat nganggo sampean duanana sekaligus. Ngaclog. Benten sareng engkle mah pindah tempat nanti hiji make sampean hiji gitu, make suku hiji. Engkle baheula mah sondah gini nya. Sondah sok engkle gitu kan. Atawa misalkan ucing-ucingan atau bebentengan nu eleh engkle, wah engkle gitu. Di Bandung ke Lembang tuh kan itu suku tinggal sajengkal tak gitu eta obahna suku sakitu seueuna kan lempang najong nalapung nengkas nincak nalipak nejeh noker ngajejek nyepak jengke no acan kabahas mah nya jengke mah ngangkat keuneng keuneng teh bagian suku tukang tah penahan suku tukang sampean anu pengker tumit lah entu tumit mah tuur apa ini teh tumit ya iya nya ini mah dengkul tah iya tumit tumit tah keuneng bahasa Sundana mah jadi diangkat jadi nangtungku bagian suku anu hareup eta jengke biasana mah jang tukang teuing tadi jengke itu bahasa Kamalayona mah jinjit gitu jinjit lah gitu. Jadi keuneng teh anu keuneng ieu di no bagian tukang dina dampal suku teh eta keuneng pami dina sepatu mah pami sepatu aya hak nah hakna teh dihakan kan aya dihakan cari tah aya jelema ieu jelema gede lah sepatuna ge nomor 70 raksasa lain jelema ke maksudnya cuma beungar lah gitu tapi ngesol sepatu gitu nya ngomong jelema jutawan Bambang gitu Mang ayo hakan gitu kang soal teh culang aduh kan bedanya nu Bambang mang ieu hakan lu udah butuh duit dihakan digorogot hari pas beak aja dari mana mang ieu hakan kan beda mun budak leutik mang panghakankeun lamun lu Bambang kan juga kita mang hakan gitu ada ku butuh duit ya digorogot aku atuh lamun karek ningali karek gagal oke geus diteke atuh lain kitu ada salah atuh hakan lain kitu kuduna oge mang panghakan mang ieu hakna ruksak benerkeun tah kitu ya tuh malibir asa itu kan anu
Bambang waktu udah makan. Lamun teu gitu urang mau gak carita eta. Nah gitu. Cuma butuh duit Kudu ngahakan sepatu. Nah gitu istilah-istilah dina bahasa Sunda anu aya patula patalina jeung obahna suku. Tapi eta teh sapertosna masih kena seueur. Dina obahna suku Manawi urang limpahkeun we ka pamirsa anu gaduh istilah nu teh tiasa wae ti wewengkon benten deui. Ieu pengten parahyangan mah aya nu kieu. Di wewengkon sanes mah kadang-kadang benten istilahna teh gitu. Nah Ciamis, nah Banjar, Kuningan, Majalengka, kabeh wetana Cianjur, Sukabumi, Karawang, sampai Bogor terus gitu. Biasa benten eta gitu. Nah, upami misalkan aya istilah anu sanes, anu aya patula patina sana obahna suku atanapi obahna sampean biasa komen di kolom komentar. Gitu. Komentar yang terpilih akan dikasih hadiah oleh orang tuanya masing-masing. Gitu tah Mang Uden. Jadi kamari orang parantos medar istilah obahna sirah nalikna aya di luhur. Teras obahna soca panon nalikna aya di luhur mangga nu teh nonton tiasa di. Yakin itu aya lingna teh? Aya. Oh aya. Bilih gitu. Kan mah baru ngedit. Kada ya. Teu yakin itu. Upami teu aya mah pilarian we nyaliran. Nah, gitu. Dina ieu sinang di etana di teh di akunna nya. Di beranda. Akun di beranda Padaringan channel insyaallah aya di dinya dibahas. Sok sanaos henteu mertela gitu merele atanapi henteu kumpit da ieu mah sami-sami istilahna diajar kita urang sami-sami hayu urang ian urang lengkepan kusadayana supados tiasa nambih-nambih pangaweruh ka anu ngonten atanapi ka pamirsa atanapi anu kan sanesna gitu. Mudah-mudahan tiasa jantan tukang lantaran nanjerna bahasa Sunda khususna. Mudah-mudahan nu kahoyong nama anak incu urang oge masih kene kenal jeung bahasa Sunda jeung tiasa nganggo bahasa Sunda ngartos bahasa Sunda supados urang nyarios ka murang kali urang teh nyambung gitu. Kadang-kadang begitu kan bilih nyambung. Terus panginten sanes sartosna urang kikian teh pangyundana gitu. Aduh ampun paraluan anu kasuhun. Ieu mah mung nya ikhtiar tadi gitu nya. Cek paripaos nama sanes mapatahan ngojai kamari. Da pemirsa mah sanes mah. Itu pemirsa. Mun atuh nuhun parantos. Mancoti kawita nu gika lekasan muga aya manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.